Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'du. Surat An-Nisa ayat 71 dan 72. Sebelumnya ayat 71, ayat 70 Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang bagaimana nasibnya, keberuntungannya orang-orang yang hidup di dunianya selalu taat kepada perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidupnya betul-betul taat, tunduk atas perintah Allah dan Rasulnya. Ayat tersebut Allah berfirman, wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Ayat ini turun ketika ada seorang sahabat yang bernama Thauban. Siapa namanya? Thauban, Sayyidina Thauban. Beliau adalah orang yang dimerdekakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Thauban ini wa kana syadidal hubbi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah orang yang sangat cinta, betul-betul cinta. Ya, sangat cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalila sabri anhu. Dia adalah orang yang tidak kuat kalau enggak ketemu dengan Nabi. Satu hari enggak ketemu Nabi, aduh, udah gelisah. Hatinya penuh dengan gelisah. Sedih kalau satu hari beliau tidak bertemu dengan kekasih beliau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ya. Orang-orang yang cinta kepada Rasul seperti itu. Tinggal kita tanya kepada diri kita pribadi masing-masing, ya. Tinggal kita periksa diri kita masing-masing. Bagaimana cintanya kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tinggal periksa diri, ya. Koreksi diri. Karena cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hukumnya wajib. Wajib cinta kepada Rasul itu. Bahaya orang enggak cinta itu. Ya. Enggak cinta sama Rasul berbahaya. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. La yu'minu, tidak beriman, ya, atau tidak sempurna iman seseorang. Ahadukum, salah seorang dari kalian, tidak sempurna imannya salah seorang dari kalian, hatta akuna, sehingga ada aku, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahabba, lebih ia cintai, ahabba ilaihi, lebih dicintai ilaihi kepada ahad tersebut, lebih ia cintai min walidihi, daripada orang tuanya, wa waladihi, dan anaknya, wan nasi, dan manusia ajmain seluruhnya. Teu sampurna iman jelema, iman urang teu sampurna. Lamun teu cinta na ka Rasul, ka junjunan,
henteu ngaleuwihan cinta kanu jadi indung bapa urang. Jadi urang cinta Rasul ka Rasul teh kudu leuwih cinta ka Rasul tibatan ka indung bapa urang nyalira. Kudu kitu tah cinta ka Rasul mah. Teu meunang dihandap kudu pangluhurna. Sabada cinta ka Allah, cinta ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teu kenging dihandapkeun cinta ka kolot. Kudu diluhur. Harus lebih cinta kepada Rasul daripada cinta kepada orang tua. Wa waladihi, bahkan lebih cinta kepada Rasul daripada kepada anak urang nyaah ka anak, wah sagala rupa dipanggulikeun. Tapi urang kudu leuwih cinta ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada terhadap anak kita sendiri. Wan nasi ajmain, dan lebih cinta daripada kepada manusia keseluruhannya. Bahkan di dalam hadis yang lain, min ahlihi, lebih cinta kepada keluarganya, lebih mencintai Nabi daripada kepada keluarganya sendiri, kepada istrinya. Ya, kepada istrinya dia cinta, kepada Nabi harus lebih daripada kepada istri, harus seperti itu. Bahkan wa malihi, harus lebih cinta kepada Nabi daripada kepada hartanya. Ya, harus lebih cinta kepada Nabi daripada kepada hartanya. Dia cinta hartanya, tapi cinta kepada Nabi harus lebih dari melebihi cinta kepada hartanya. Baru sempurna imannya. Kalau belum seperti itu, belum sempurna imannya, belum sempurna. Wa fi kalamil qadiyat anna dzalika syarrun fi sihhatil iman. Bahkan sebagian ulama, Al-Imam Qadiyat mengatakan anna dzalika, sesungguhnya itu cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus melebihi ya kepada cinta kepada orang tua, kepada anak, kepada manusia, kepada istri, kepada keluarga, kepada harta. Itu syartun fi sihhatil iman, syarat di dalam sahnya iman. Jadi sebagian ulama mengatakan cinta kepada Nabi itu adalah syarat daripada sahnya artinya orang tidak cinta kepada Nabi tidak sah imannya, terjadi imannya jelema teu cinta ka Nabi. Itu sebagian ulama berpendapat seperti itu. Di annahu hamalal mahabbah ala makna ta'zim wal ijlal, itu ya. Masya Allah. Nah, ini orang-orang dahulu, para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka orang-orang yang sangat cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya adalah Thauban, Sayyidina Thauban radhiyallahu anhu. Dia sangat cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia tidak kuat jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatahu dzata yaumin wa qad taghayyara launuhu yu'raful huznu min wajhi. Suatu hari ini Thauban, sahabat Thauban radhiyallahu anhu datang kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia datang suatu hari kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqad taghayyara launuh, dan sungguh telah berubah ya rupanya, warna kulitnya ya. Terlihat cek urang mah sepa ya. Sepa, on sepa Indonesia na? Pucat. Pucat. Ieu para rucat teh ieu teh. Ieu mah pucat teh boga duit teh ya. Hah? Aduh ya teboga duit pucat ya. Udah mah kajian pucat teboga duit ya. Lain pucat mikiran hayang mahabbah ka Rasul. Kuring teh nambahan teu mahabbah ka Rasul teh. Da lamun jelema nambahan mahabbahna ka Rasul bakal nambahan bageurna. Nambahan solehna, nambahan istiqomahna. Namun jelema nambahan cinta ka Rasul. Hai urang kumaha agar we teh naik ya. Ya. Nah, mudah-mudahan sing nambah cintana urang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu hari
mukanya, raut mukanya sudah terlihat beda, pucat. Yu'raful huznu fi wajih, ya, kesedihan terlihat pada pada raut mukanya. Katingali beungeutna sedih. Urang ge sosial tadi. Urang mah sedih teh kana dunia wae. Ieu mah. Dunia we sedih teh. Kira sedih ka Rasul atuh. Penting tadi teu ngimpi Rasul, ceurik isuk-isuk kitu. Teu urang mah nya. Dunia we dasar si kotor hate. Si poek hate, nah itu teh, jelema poek hate mah kitu, teu mikiran hayang deket jeung Rasul, nya, urang teh, dumaosnya, batur mah, para sahabat mah, lain yang jadikan dunia, pedah eueuh dunia lain, tapi sieun teu tepang sareng Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kitu nangisna teh, cari nakdakna teh, sedihna teh, sieun teu kampal teu tepang sareng Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka berkata kepada sahabat Sauban, baginda Rasulullah SAW bersabda, ma ghayyara launak, wahai Sauban, kenapa raut mukamu berubah? Ya, kamu kok kenapa? Ya, raut mukamu berubah, pucat muka kamu. Ada apa? Gitu. Karena Nabi itu orang yang sangat perhatian, ya, sangat kasih sayang, sangat luar biasa. Teu kau teu tega ningali batur susah teh teu tega, hayang ngaleungitkeun ka susahna. Lain hayang nyusahkeun batur lain, ya. Tapi teu tega ningali batur kumaha ya jelema supaya senang hirupna, supaya bunga hirupna. Itu. Ya. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi itu sangat menginginkan seluruh umatnya masuk ke dalam surganya Allah. Sangat menginginkan seluruh umatnya selamat dari azab Allah Subhanahu wa taala. Itulah sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Raufur rahim bil mu'minin raufur rahim. Sangat kasih sayang. Lain nyusahkeun batur, lain ngaririuh batur, lain nyasalakeun batur, tapi ngabungahkeun batur, nyalametkeun batur, nyenangkeun batur. Itulah akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa penyebab yang menjadikan raut mukamu berubah, warna kulitmu berubah? Faqala ya Rasulullah, maka berkata Sayyidina Sauban, ya Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma bi maradun wala waja'un. Wahai Rasul, saya enggak punya penyakit, alhamdulillah, enggak sakit. Ma bi waja'un wala maradun, saya sehat-sehat saja, alhamdulillah. Ya Rasul, ghaira anni idza lam araka istawhashtu wahsyatan syadidah hatta alqaq. Hanya saja kalau aku belum melihat muka sucimu wahai Rasul, belum bertemu denganmu, hati ini gelisah, gak tenang Rasul, sehingga aku bertemu dengan engkau. Itulah para kekasih-kekasih Allah, para pecinta-pecinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geus urang gelisah can ngimpi Rasul, geus gelisah can, lu gelisah ya. Gelisah kunaon can ngimpi Rasul. Hah? Aduh, urang teh hanya dah, ya. Mahabbahna kurang dah, ya. Kurang pengenalan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ada peribahasa tak kenal tak sayang. Kurang kunaon urang teu bebeakan ka Rasul, da urangna can wawuh ka Rasul. Kurang apal ka Rasul urang. Lamun ka artis mah apal ya. Ka artis mah apa karena duit mah apal, mata bebeakan we kana duit mah apal atuh. Tapi ai ka Rasul wah kurang apal mata teu bebeakan. Hare-hare we. Ai para sahabat mah ka Rasul teh apal pisan atuh da. Kieu pisan kanyaahna teh karaos pisan. Ya, itu karaos pisan. Sehingga Sayyidina Sauban, ya, kalau aku tidak bertemu dengan dirimu, aku ini aduh gelisah, istauhasyu, keeng abdi teh, tenang abdi teh.
ibaratna teraos kulem teraos tuh orang ngimpi Rasul kalkah hees wae tibra tuang raos wae tetep angjing Rasul tuh sahabat mah kitu nya jauh urang teh jauh nya pangkat urang jeung pangkat sahabat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta alqaka sehingga ketika aku bertemu denganmu aku tenang, hati ini tenang, tidak gelisah, tidak tekeung, tenang hati ketika bertemu dengan paduka wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsumma dzakartul akhirah, kemudian aku ingat akan akhirat. Fa akhafu alla arak, kalau saja aku di dunia dapat menatap muka sucimu wahai baginda Rasulullah SAW, aku khawatir nanti di akhirat aku tidak dapat melihatmu. Itu yang ditakutkan oleh para sahabat, pecinta baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ditakutkan, yang dikhawatirkan, aku tidak dapat memandang muka sucimu wahai Rasulullah SAW. Terus ayacan eta sugan gertek dina ati, aduh aing sieu teu panggih jeung Rasul ke di akhirat. Aya teu dina ati urang kitu? Poho wae ka Rasulna ge. Ngalawan wae ka Rasulna ge. Ngahare-harekeun wae kana sunnah Rasulna ge. Ya Allah. Wa akhafu alla arak, aku takut, aku khawatir tidak dapat memandang paduka wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa seperti itu? Li'annaka turfa'u ma'an nabiyyin, andai kata wa inni indakhaltul jannah fi manzilin adna min manzilatik, andai kata aku masuk ke dalam surga Allah, tentunya paduka surganya lebih tinggi daripada aku. Takut aku nanti di surga gak ketemu denganmu wahai Rasulullah. Masya Allah, ini karena rasa cinta yang betul-betul ya di dalam hatinya sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in lam adkhulil jannah la araka abada. Itu kalau masuk surga. Kalau saya masuk surga, saya tentunya di bawah, bukan pangkat Rasul. Paduka di atas paling tinggi, paling bagus surganya. Khawatir nanti di surga saya enggak ketemu sama engkau ya Rasulullah. Jadi para sahabat bukan yang diidam-idamkan itu surga itu makanannya, kenikmatannya, tapi bersandinya, bertemunya dengan Rasulullah SAW. Sok sanajan asup ke surga, itu panggil jeung Rasulullah tengeunah sawarga. Itulah bagi mereka pecinta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain ngarap-ngarap hayang bidadarina lain di sawarga teh. Hayang ngariung jeung Rasulna, hayang ninggal Rasul, hayang tepang jeung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang mah lain nya, duh ti sawarga loba pabajikannya. Kadida deui wae urang mah. Dasar si kotor hate, lain ingat ka Rasul. Nah, itu para aulia Allah seperti itu. Akhirnya ya, wa in lam adkhulil jannah la araka abada. Eta lamun asup ka surga, lamun abdi teu asup ka surga, abdi moal tepang deui salilana jeung gambaran. Eta nu dipikari wangku abdi. Allahu akbar. Aduh, luar biasa kecintaan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa nazalat hadhil ayah. Nah, itu penyebab turunnya ini ayat apa? Wa may yuti'illaha war rasula. Nah, ayat ini asbab nuzulnya adalah kejadian tadi sahabat. Ya, mereka sahabat itu masya Allah, luar biasa. Jangankan hartanya untuk Rasul itu, jangankan hartanya untuk membela Rasul, nyawanya murah keur ngabela Rasulullah SAW. Bujeng-bujeng harta, nyawa. Lamun ke Rasul siap rek dikumahakeun ge nyawana. Karena apa? Kecintaan yang sesungguhnya dalam hati mereka kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai urang kumaha? Bujeng-bujeng awakna nyawana. Harta ge hese dititah ku Rasul mah. Mana rasa cinta urang ka Rasulnya? Gitu.
Maka turun ayat dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, wa may yuti'illaha war rasula faulaika ma'al ladzina an'ama Allah. Siapa orang, siapa saja, tentunya orang yang beriman, ya, tentunya orang yang beriman, yang taat kepada Allah dan Rasulnya pada apa saja yang diperintahkan oleh Allah dan dilarang oleh Allah. Ketika dia diperintah oleh Allah, dia lakukan yang dengan sebenarnya. Larangan Allah dia tinggalkan dengan sesungguhnya. Ya. Orang tersebut, orang yang taat kepada Allah, bagaimana nanti di nasibnya di akhirat? Orang yang taat kepada Allah dan Rasul, ini Allah, ya, bukan hanya berfirman wa mayyutillah saja, tapi digabung dengan war rasul. Ini tanda keagungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan keagungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadi muasah jelema taat ke Allah lamun teu taat ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moal ditarima taatna ka Allah, moal ditarima cintana ka Allah lamun teu cinta ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah, cinta ka Allah bebeakan tapi teu cinta ka Rasul, ngewa ka Rasul, moal ditarima ku Allah cintana. Inilah keagungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah katakan wa may yuti'illah war rasula, siapa orang yang taat kepada Allah, ngagugu ka Allah, ngagugu ka Rasul, naon nu diparentahkeun ku Allah jeung ku Rasulna dipidamel, naon nu dilarang ku Allah jeung ku Rasulna dijauhan betul-betul, maka nasib orang tersebut faulaika malladzina an'ama Allah, mereka kelak di akhirat dikumpulkan beserta orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa mereka? Minan nabiyyin, para nabi. Ngariungna ke di akhirat. Jelema nu bener-bener taat ke Allah di dunia na. Naon nu diperintahkeun ku Allah dilaksanakeun. Naon nu dilarang ku Allah dijauhan. Nu dilarang ku Allah dijauhan. Bener karena Allah. Ke di akhiratna ngariungna jeung para nabi. Amin. Ngariung jeung para nabi. Ngariung jeung para nabi, para siddiqin, para syuhada, para salihin. Amin ya rabbal. Nah gitu gugu parentah Allah, singa gugu hirup teh kabang, ya. Gugu parentah Allah jeung parentah Rasulna, matak untung keur urang di dunia, untung ke di ai para nabi di neraka di sawarga. Nah gitu di sawarga ngariung jeung para nabi, ngariung sareng junjun alam kang jeung Rasulullah. Insyaallah mudah-mudahan urang san dipaparin taufik hidayah ku Allah. Paparin taufik hidayah, paparin taufik hidayah kanggo laras-laras taat ka Allah sinareng Rasulna. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Ilail marju wal ma'a.